Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat acana simpering yang tadi hapunten wawiraos saya sababara rupihal anu kedah didongakeun. Bapak hiji simpering kawakilan atas nami pun Rijal Mahmud anjananana nyuwunkeun pangrugikeun ka hidup sadaya anjeuna maksad bade ngalaksanakeun salah sawios sunnah Rasul buktasna akad nikah anu insyaallah bade dilaksanakeun kaping 13 haji pamita lebat dinten Senin anu bade mendak Senin ayeuna kan Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad ka Senin anu eta kukituna simkuring kawakilan di anjeuna muka hiji anjeuna nyuhunkeun hapunten ka hideup sadaya tamtosna anjeunanana ge manusia biasa anu henteu luput tina kalepatan sareng kasalahan sareng tina dosa kukituna simkuring nyuhunkeun ka hideup sadaya ikrar lisanna kangge anjeunanana da anjeuna di dieu di pasantren lami kapungkur ti dukati tahun 2008 dukati 2009 terus lami pokoknya terus hidup gulawetah jeung hidup sadayana pastilah aya kasalahan aya dosa berdosa kukituna anjeuna nyuhunkeun dihapunten tina sadaya kalepatan sareng kasalahan dosa berdosa anu ku anjeunanana dilakukeun boh dihaja atawa napi teu dihaja kumaha kintena bade ngahapunten alhamdulillah kadangu ikrarna ku simkuring salaku wawakil anjeunanana anu kadua anjeuna nyuhunkeun dihalalkeun sareng diridokeun tina bangrupi tuangeun sinareng leueuteun atanapi tina anggean atanapi tina naon we nusanesna kumaha bade ngahalalkeun sareng ngaridokeun alhamdulillah kadamu ikrarna kusimkuring salaku wawakil anjeunanana oke katilu perkawisna sanesami-sami ieu mah nya boh bilih teh mah ti hidup sadaya aya tuangan aya leueuteun aya anggean aya naon wae aya dosa perdosa aya khilaf ka anjeunanana ieu salianti hutangnya salianti hutang ka anjeunanana ku anjeunna tos diikrarkeun ka simkuring parantos ngahalalkeun sareng ngaridokeun anu salajengna sadayana diantos ka sumpinganna di mana di lokasi sanggeureng di lokasi hoyong nama anjeunna teh didoakeun ti kacaketan tapi eta ge upami imkan upami teu imkan mah sawios ti katebihan ageuna upami imkan mungkin dinten Senin hoyong dijajakeun ka lokasi lokasina di Panjalu upami teu imkan boh naon wae alesanana eta mah teu sawios-wios kan upami imkan diantos sadayana di lokasi di Panjalu kitu urang doakeun sate acan simkuring lungsur pamudah-mudahan rumah tanggi anu bade dilaksanakeun ku anjeunanana singengingkeun rumah tanggi anu sakinah mawaddah warahmah oke acara akad nikah anjeunanana anu bade dilaksanakeun sing aya dina kalancaran teu aya halangan harungan naon-naon
sakitu panginten nu tiasa dibagikeun, hatur nuhun tina sadaya perhatosanana, hapunten tina sadaya kakiranginana. Ditutup ku doa rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.